تعالى في آياته الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Donca asa nonton bool. Jadi ini ngajawab. Bu. Yup. Ketemu di euy aing mah. Oh, kasopan dan kausar. Pantes uihan kuat aing jadi kiai orang dia. Allah sardi euy. Kah itu ibu kausar teh pulang. Sing rada sopan coba sakali ibu. Tak itu gara gelis jendolnya. Pak. Ya. Udah lebih serem deh. Kata Nabi kullu lafzin min lafzil jalala fahuwa zikrun. Kullama kasura lafzuhu kasura ajruhu. Ketika dibacakan ayat Quran maka jawab dengan lafaz Allah, maka itu termasuk zikir kata Nabi. Kullama kasura lafzuhu kasura ajruhu. Semakin banyak kita mengucapkan Allah, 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 semakin banyak pahala yang bisa kita raih. Alhamdulillah. Jawab sing kompak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rabbi ij'alni muqimas salati wa min juara tingkat provinsi waktu itu pesertanya ada 4, yang 3 mencret. Cik, kencengan mana bu? Nanu iya nya? Nanu iya? Kaciri air sampai kerencan lunas. Cik. Ruainya. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam innama awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamati as-shalah ila akhiril hadis sadaqallahul azim. Hadirin jamaah yang sama-sama berharap ridha Allah, tentu tiada kata yang paling indah saat ini kita ucapkan dan tidak henti-hentinya kita ucapkan, yaitu ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang masih memperkenankan kita, memberikan umur yang panjang, sehat walafiat, terutama nikmat iman dan Islam, sehingga kita mampu melangkahkan 2 kaki kita menuju tempat yang dimuliakan Allah untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita, yaitu silaturahim dan thalabul ilmi. Mudah-mudahan semua rangkaian ibadah yang kita lakukan pada malam hari ini, khususnya baik ibadah mahdhah maupun ghair mahdhah, wajib ataupun sunnah, kiranya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tiada kata yang pantas saat ini kita ucapkan melainkan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Bahkan kata Nabi, kullu amrin tibalin la yubda'u bihamdillah fahuwa aqta. Setiap amal baik atau setiap perkara baik jikalau tidak diawali dengan ucapan alhamdulillah atau menyebut nama Allah, fahuwa aqta, maka terputus barokahnya. Maka jauh sebelum itu ketika kita yang pertama kali terucap dari lisan kita adalah ucapan doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi Yusuf masalah kita. Salawat dan salam semoga selalu senantiasa tercurah limpahkan kepada baginda alam, habibana wa habibur rabbul alamin Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in lahum bi ihsani ila yaumiddin, sampai kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita tergolong umat Rasulullah yang bukan hanya mengaku sebagai umatnya, tetapi Nabi pun mengakui kita sebagai umat Nabi, dan kelak kita termasuk umat yang mendapatkan syafaatul uzma di hari kiamat. Amin ya rabbal. Seperti itu. Aku diselapar masuk itu kan.
Ibu bapak yang sama-sama mengharap ridho Allah, yang saya hormati wabil khususil khusus para alimil ulama setempat, para guru, para kiai, para asatidz wal asatidzah, para ajengan, wabil khusus guru kita semua yang tadi telah memberikan nasihat kepada kita. Lam yudhkar ismuhu ta'ziman wa takriman. Urang doakeun guru urang, mudah-mudahan sing ditambih-tambih panjang umurna, amin. Amin. Tambih-tambih berkah rezekina, amin. Ditambih-tambih istrina. Cocok ya. Juga yang saya hormati aparatur pemerintah sipil militer luhur handap kokoh dari wiji-wiji. Urang doakeun para pemimpin urang ti handap dugi ka luhur. Urang doakeun sing menang taufik hidayah di Allah, amin. Amin. Juga yang saya hormati ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir di tempat ini, juga mohon maaf tidak bisa saya sebutkan nama satu persatunya. Panjelman ngabadengan jadi maaf panjang. Saya doakan mudah-mudahan yang hadir di tempat ini, ibu-ibu, bapak-bapaknya yang punya penyakit bingung dihilangkan penyakit bingungnya, amin. Amin. Ayah nubarimun ayah. Ayah kata nama begitu bingung ada. Yang punya penyakit pusing juga dihilangkan penyakit pusingnya, amin. Amin. Anu barokah hutang sing lalunas. Amin. Ya aminah kalian berarti kami barokah hutang. Pak. Ya. Ini kan momennya Isra Mi'raj. Iya, yang foto uringan tuh. Ini kaset bener. Ibu, kaset. Ayah ini kos dia. Jadi video temakan dengan memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Ya. Panjang tehnya. Kalau kita berbicara tentang Isra Mi'raj, berarti kita berbicara tentang manusia yang sangat amat mulia. Bahkan yang memuliakan beliau bukan hanya manusia, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan membeda-bedakan, tapi memang Nabi kita ini beda dengan yang lain. Karena tidak ada Nabi dan Rasul yang di Isra Mi'rajkan kecuali hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten, saking mulianya Nabi kita, Pak. Punten. Allah Subhanahu wa ta'ala mutus para nabi, para rasul ke muka bumi, dari mulai Nabi Adam sampai Nabi kita Nabi Muhammad, itu semua membawa risalah agama Islam, agama samawi. Ya agama Yahudi Nasrani mana eta mangaran suku ibu. Ya, semuanya dari mulai Nabi Adam dugikan Nabi urang Nabi Muhammad sadayana diutus ke alam dunia membawa risalah agama Islam, yakni kalimat la ilaha illallah. Ngan aya perbedaan dina syahadatna. Ayo bahasa Sunda apa Indonesia? Sudah. Sudah ngerti. Udah orang leuweung kabeh ieu lah. Mungkin orang leuweung ngece aya asli mah orang leuwih liang mungkin nya. Tapi ayeuna cicingna dicemplang baru Cilendek jadi orang kota geus ka orang leuweungna. Ya. Jadi asli mah punten nepangkeun Nabi Abi Syahri Siddiq. Biasanya diberi gelar dengan Usep Susan Kasep. Terserah sama. Itu kenyataan ieu nya. Beri momen terido ayo kaset tadi. Ya, jadi asli mah ti leuwih liang kurasena. Punten bahasanya agak kasar, mohon maaf ya. Enggak apa-apa ya bahasanya agak kasar Bu ya. Mohon. Ya, saya bahasanya agak kasar karena saya memang makhluk kasar. Murid ibu mah halus gitu halus. Oh, ya. Para nabi, para rasul diutus ke alam dunia sadayana nyangga risalah agama Islam. Ngan aya perbedaan dina syahadatna. Ketika diutus Nabi Adam alaihi salam, maka syahadatna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Adama Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Begitu pula ketika diutus Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka syahadatna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jeung aya mukhtalaf, aya perbedaan dina syariat. Syariat Nabi Adam jeung syariat Nabi-nabi nu lain beda. Aya syariat Nabi Adam mah menang lalak dulur ngawin ka dulur menang, Pak. Dulur ka dulur menang. Da baheula pacar aya sasaha atuh karang anak Nabi Adam ku. Atuh
Ustaz Zuban can aya. Udah ditukar meh. Ya. Oh, eta mah teu direncanakeun nya na kebon. Pas batuk keluar gitu. Jadi bahwa lama di mana ke dulur jeung dulur. Nah, syariat Nabi Adam. Tapi pada saat diutus Nabi Musa alaihi salam, dina syariat Nabi Musa alaihi salam dimenangkan lalaki ngawin ka awewe sakuat apa? Kuat sadesa awewe kawin itu si coplok atur. Kuat sakecamatan itu si coplok eta tuur. Itu syariat Nabi Musa loh. Ai kitu asalna kumaha kitu ustaz eta bisa kitu. Kieu asal muasalna mah urang carita heula. Jadi ketika zaman Nabi Musa alaihissalam, baheula di Mesir aya raja bangkawar kafir bokotan. Ieu ayeuna mah cenah ulah nyebut kafir kudu non muslim. Kabok aing ngomong. Geus kafir. Ya seteuing ya. Ayeuna mah ulah cenah nyebut kafir kudu non muslim bae. Teu ngeunaheun bener. Aya raja kafir bokotan, aya raja non muslim. Aya raja di Mesir, raja kafir bokotan. Ngaranna Tangkurak cucu Firaun. Eta Firaun umurna 420 tahun. Dalam riwayat yang lain 450 tahun. Tinggi badannya eta Firaun 8 meter, lebarna 4 meter. Sapoe daangna sapi hiji. Astagfirullahaladzim. Kabayangnya sagede kumaha tai. Sapi. Eta Firaun diberi gelar dengan Zil Autad, orang yang punya kekuatan. Sampai-sampai manehna ngaku Tuhan. Ana Rabbukumul A'la. Hei manusia, aku adalah Tuhan kalian semua. Sehingga punya istri yang namanya Siti Asia dijaga, dipelihara oleh Allah. Kesuciannya oleh Allah Subhanahu wa taala dijaga. Sehingga eta Firaun ngomong ka Siti Asia, "Hei Asia, aku kan kumaneh yen kami pangeran maneh." Naon cek Siti Asia? Teu kaya aing. Pangeran Asia jeung pangeran Firaun sarua Allah Subhanahu wa taala. Piraku ya pangeran modal. Ya. Nah ibu ke kajenting boga salaki deugel, tara naik salat, tara naik ngaji, geus hormat bae. Da Siti Asia ge hormat wae ka Firaun, ngan palabah nitah teu bener mah teu diturut. Kita ngaku pangeran mun Siti Asia. Tah ibu ge sarua, kajenting eta boga salaki deugel, tara naik salat, hormat bae, ngan palabah nitah teu bener mah ulah nurut. Misalna sia ulah salat, sia ulah ngaji, sia ulah make tiung, ulah daek aja. Pukul cenah ustad ika beneran boga salaki teh tara daek sholat. Salah ibu rek naon daek kali kitu. Nu sholat doa kene mah kana pulung santri ibu berage. Ulah ieu mah asal-asalan jangan salaki, jangan minangtu teh asal-asalan. Nu penting mah ti Jakarta, we ti Jakarta. Aya mah kitu. Nu penting mah ti Jakarta, duitna loba, mobilna Innova, horenang nyewa leg-leg atuh. Pada santri mah geus para dilieur santri mah. Naon sia daek ka santri? Surem masa depan. Lila kaboga duit, heueuh tapi tereh kaboga anak. Ulah dihina santri mah. Ieu mah aya ngahina santri, ulah dikawinkeun jeung santri eta cicil mah kieu. Ulah daek mandi ka santri loba karees jeung batu. Ulah daek kawin ka santri beuki hees kembul nyatu. Emang da ulah bari. Jawab Mang santri tenang, cek santri teh. Pakai cincin di tangan kiri, wetena emas jeung perak. Biar miskin asalkan santri pandangan dunia akhirat. Ai eta cenah usah santri mageuning sok boga penyakit buduk, atuh eta mah turunan. Da aing mantan buduk heula mah. Ayeuna we bersih gitu. Mata kieu we bari ngaji. Ya. Nah, ulah asal-asalan.
mah kadang-kadang ya Allah nyaman minantu asal-asalan pada aing datang nak make mobil BMW mah eta mah langsung diterima ya punya biasa nak kitu per langsung ditanya min aya calon salaki sia di mana gaweana bara duit gaji nu kitu we ayeuna ditanya ayo lagi coba ibu pun tadi lamun datang ka imah ece hayang ka anak ece nu hiji datang make mobil BMW nu mewah teh ya ditutupkeun pantona ge melikeun gablek teh cara mobil urang pan ditutupkeun teh koplok di starter nage pan cash teh kontan maksudna teh cara nu urang nyuk eta datang ka imah urang mika hayang ka anak ece make BMW gagah eta mah pokona mah nganjangna ti isuk teh pika sore ngan dawuh juhur cicing dawuh asar teu hitut heueuh duhur cicing asar teu cicing we tamat teu salat nu hiji deui mah datang sarua mika hayang ka anak ece ngan eta mah datangna naik ojek sarua nganjangna ti isuk teh pika sore ngan eta mah dawuh johor rikat salat dawuh asar berangkat ka masjid kira-kira ieu lamun datang ka imah ibu ieu mika hayang ka anak ibu ka bapak arek milih BMW teu salat apa naik ojek tapi salat naik BMW tapi sholat. BMW sholat mah awalnya dengek kena lah ieu pertanyaan dengek ke. Saya culi nanya di orang lima. Dengek. Anu ibadah tah make BMW tapi teu sholat, naik ojek tapi sholat dengan mana? Ojek tapi sholat asa terpercaya. Kapan aya mah duit wae, kadang-kadang teh ya Allah, eta nu datang na pada make BMW apa ditanya. Pas datang ditanya, ujang hayang ke anak ibu mohon. Gawena di mana? Abdi gawe di lapangan Bandara Soekarno Hatta Internasional. Orang tukang jaga WC. Di lapangan. Bara duit gajina ujang, kumaha milik cenah. Atuh keur milik gede mah kuatna 8 juta atau minimal 5 juta. Kuatna bentik eta curug indungna kana kirung salakina. Cek ibu nate tuh bapak sabulan 5 juta kurang mah mau habis guys jadikeun ulah tahun hareup minggu hareup ninggal we santri mata ditanya di mana urang ujang gawe teu gawe we mah kurang tahlil ngumpul ninggal we tahlil mah ngandalkeun tina berkat ngumpul ditanya naudzubillahi min dah ibu kajen teuing ibu boga salaki kos kitu tara daek salat hormat mah hormat Siti Asia ge hormat ka Firaun ngan palabah nitah teu bener ulah diturun ya ulah diturun buku cenah ustad buku ibararingu para rusi ka bener cenah boga salaki teh kitu tara daek salat geus urus wae ece urus laju minta tolak teu meunang urang minta tolak ka salaki lamun salaki keneh eta salaki nganapakahan ka urang sungut luhur di jejelan sungut harap dicocokan ulah minta tolak teu meunang aju kumaha urusan ipara rusi pur bararingu geus urus wae hitung-hitung urus kembok wae lah tah Siti Asia ge teu turut ka eta Firaun ibu nah ibu eta Firaun saking hebatna ngaku pangeran ngaku Tuhan tak eta Firaun aja dina sejarah boga 40 perdukunan tukang hitung tai lutung gitu eta dukuna ngimpi ai barang ngimpi tilu ngimpina kerajaan Firaun akan kengser oleh seorang pemuda yang gagah perkasa ialah Nabi Musa alaihissalam barang beres eta ngimpi datanglah para dukunna ka istana manggihan Firaun laporan cek urang mah ai barang datang teh ka istana eta Firaun heran aya naon itu pun ai datang kabeh aya naon kun buku kion kumaha kun kion kurang kepenting mimpi Winger penting mimpi kerajaan anjeun teh bakal kengser oleh seorang pemuda yang gagah perkasa ialah Nabi Musa alaihissalam akhirnya eta Firaun ngayakeun rapat intern dikumpulkeun patih-patihna barang kitu diputuskeun ayeuna mah setiap aya nu hamil aya nu reuneuh
di Mesir maka kirim intel hiji-hiji lamun uleunna aya 20 urang dikirim intel 20 urang tujuan naon bila mana eta ngalahirkeun lamun anakna lalaki paehan lamun anakna awewe disalametkeun jadi ai lalaki mah diparehan awewe mah disalametkeun ibuna Nabi Musa sedih. Akhirnya datang malaikat Jibril cek eta Jibril hei ibunda Nabi Musa ulah sieun ulah sedih anjeun anak anjeun pinabian pi rasul bakal diselamatkeun ku Allah geranyian peti dititah nyeun peti diasupkeun eta orok kana peti dipalitkeun ka sungai Nil ngaliwatan tempat mandina dayang-dayang Siti Asia barang kitu dibuka singkat ceritana anak orok diuruslah ku Siti Asia makana aya dina sejarah Musa Samiri anu diurus ku malaikat Jibril jadi musuh Allah jadi kafir tapi Musa bin Imran anu diurus ku kafir diurus ku Fir'aun malah jadi Rasulullah utusan Allah jadi Nabiullah kibalik akhirnya kerajaan Fir'aun dibabat ku eta Nabi Musa alaihissalam runtuh kerajaan eta Fir'aun ku Nabi Musa alaihissalam maka di syariat Nabi Musa mah dimenangkeun ngawin lalaki hiji ka awewe sakuat mah dalam bentuk itu karunya panggung eta pan di ditu awewe di dieu awewe suku lalaki na saeutik atuh beak ieu mah atuh laku pedagang bonteng ya masya Allah iyalah syariat Nabi Musa alaihissalam beda deui jeung syariat Nabi Isa alaihissalam ai syariat Nabi Isa mah ibu teu meunang lalaki ngawin ka awewe leuwih ti hiji 10 hiji wae cocok jeung ibu-ibu teh tapi syariat Nabi urang Nabi Muhammad mah dimenangkeun ngan hukur nepi ka 4 wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum syahida umat Nabi Muhammad umat anu pertengahan umat anu menengah berat teuing teu enteng teuing teu dimenangkeun nikah ngan hukur nepi ka 4 kumpul mangga Ustaz Subhan misalnya buka pojikan hiji mangga yang nambah 2 mangga 3 mantap 4 cocok 5 haram kudu diputuskeun heula hiji tah eta syariat Nabi urang mah bukan lain beda-beda Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi anu paling mulia teu aya nabi jeung rasul di Isra Mi'rajkeun kecuali hanya nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ibu kalau kita berbicara tentang Isra Mi'raj berarti kita berbicara tentang peristiwa terbesar kedua dalam agama kita setelah turunnya Al-Quranul Karim. Peristiwa terbesar pertama nuzulul Quran, peristiwa terbesar kedua adalah terjadinya Isra dan Mi'raj. Maka Isra Mi'raj harus diterima dengan iman. Punten Bu, peristiwa Isra Mi'raj tidak bisa dengan akal. Bukan berarti akal kita tidak mampu, tetapi akal kita kekecilan untuk menerima peristiwa yang sangat besar ini. Makanya na Quran disebutkan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Koma lebih kalinya heula. Dalam ayat ini menunjukkan subhana maha suci Allah. Subhana di sini bisa dimaknai dengan makna ta'ajjub. Saking tidak mungkinnya Allah tidak mampu, Allah pasti mampu dan Allah maha kuasa. Maka dalam ayat ini diawali dengan kata subhana maha suci Allah. Ya Pak, supaya ngamurnikeun hati orang bahwa yakin orang percaya Allah maha kuasa. Maha suci Allah alladzi asra yang telah memperjalankan siapa bi'abdihi hambanya lailan di suatu malam minal masjidil haram dari masjidil haram ilal masjidil aqsa ke masjidil aqsa. Perhatikan peristiwa Isra Mi'raj itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Allah pergunakan dengan kata lailan bukan al-lail. Lamun al-lail itu bisa diartikan semalam penuh dari mulai maghrib sampai subuh. Tapi kenapa Allah pergunakan kata lailan? Lailan itu seperkecil malam atau sepersedikit malam. Sedangkan Bu, Isra saja dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa baheula lamun make onta eta teh 3 bulan. Lamun make bis ayeuna 8 jam. Sedangkan Allah mengisrakan dan memi'rajkan Nabi hanya 1/3 malam.
malah ieu lamun dicaritakeun tentang Mi'raj mah leuwih mantep deui. Geus Isra we heula eta teh 3 bulan make onta euy. Sedegen baheula mah can aya bis, pesawat can aya, Gojek eueuh, Grab atuh karuhan, aplikasi da can aya baheula. Tapi Nabi bisa berangkat hanya sepertiga malam. Bayangkan bu, secara akal tidak akan sampai. Maka ketika Nabi cerita Isra Mi'raj, yang tadinya iman jadi ragu-ragu, yang tadinya ragu-ragu jadi ingkar, yang tadinya ingkar malah jadi jahat sama Nabi. Tetapi saat itu ada seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Bakar. Beliau yang pertama kali berdiri di hadapan sahabat yang lain. Di saat yang lain ragu, beliau yang berdiri mengatakan, "Sadaqta ya Rasulullah, engkau benar wahai Rasul. Ceritamu lebih dari itu pun aku percaya." Jadi Abu Bakar mah percaya cerita lebih eta ge lamun keluar tina lisan Nabi, maka Abu Bakar tetap percaya. Maka diberi gelar dengan Abu Bakar As-Siddiq, terpercaya. Maka Isra Mi'raj itu harus dengan iman. Dan ternyata bu, kalau kita perhatikan Isra Mi'raj itu bukan maunya Nabi, tapi maunya Allah. Maka lihat kalimatnya, Subhanalladzi asra, maha suci Allah alladzi asra, yang telah memperjalankan. Berarti Nabi bukan jalan sendiri, tapi diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Nabi teh diberangkatkan ku Allah. Apakah memang ada yang tidak mungkin bagi Allah? Semuanya akan mungkin bagi Allah. Kan urang sok maca berdina surah Yasin, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun." Ketika Allah sudah berkehendak maka tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Jika Allah kun jadi, fayakun pasti bakal jadi. Jadi Isra Mi'raj bukan Nabi berangkat sendiri, tapi diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Percaya ketika dia percaya ya. Insyaallah. Percaya, kudu percaya. Malah cek Syekh Ali Jum'ah, lamun urang terpercaya karena peristiwa Isra Mi'raj atau percaya karena peristiwa Isra Mi'raj, maka dihukumi kafir. Mana ayatnya? Baca Quran. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Apakah engkau percaya dengan sebagian Al-Quran dan mengingkari sebagiannya? Urang makhluk percaya kabeh dimulai Al-Fatihah dugi ka An-Nas kudu yakin percaya karena Quran. Misalnya jelema uing mah percaya ayat tentang puasa tapi terpercaya tentang Isra Mi'raj sing ade kafir. Ya, urang mah kudu 100.000% percaya. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa hasil daripada Isra Mi'raj? Dalam rangka bahas tentang perjalanan Isra Mi'raj mah panjang teuing ceuk. Geus ayeuna mah urang hasilna tina Isra Mi'raj. Ai hasil tina Isra Mi'raj naon ceuk? Salat. Osok salat osok. Insyaallah. Osok cenah Ustaz alhamdulillah komor lamun keur gede hutang mah. Pan urang mah salat teh keur gede hutang salat Tuhan ge kata 8 rakaat keur gede hutang mah. Hutangna nambah gede, salatna nambah deui 12 rakaat. Ninggal we hutang geus beres lunas teu salat deui gelo nya. Sing hade. Bu, salat. Kalau kita berbicara tentang salat, berarti kita berbicara tentang ibadah yang sangat pokok. Bahkan Pak Punten, yang pertama kali dihisab di hari kiamat itu adalah sholat kita terlebih dahulu. Penentu amalan yang lain adalah sholat. Sehingga cek Nabi, innama awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumil qiyamati as-shalah. Yang pertama kali dihisab nanti di hari kiamat adalah sholat kita terlebih dahulu. Idza sholahat sholahat sairu amali. Lamun sholat kurang diterima, amal lain oge diterima. Tapi lamun sholat kurang diterima, amal lain oge diterima. Maka sing hade ulah sok macam-macam wani-wani ningakeun salat ayeuna mah ka masjid dilarang. Aduh ya. Sieun keneh kana corona dibandingkeun karena nyeun corona. Ai corona naon sih? Tah. Corona teh ibu eta teh penyakit bahasa Sunda. Ai corona naon? Corona teh kok corona kabina-bina. Dona kumat teu kokoro beurit di hakana. Nya. Beurit orok beurit ya. Iya, ta orok beurit dicoel sambal. Nyami. Ya. Ayo gitu kalabang di dalam korai dahar. Para kumat teu kana penyakit teu.
eta corona. Cek ibu-ibu mah pan corona teh lain kok corona kabina-bina usaha corona teh kok korobet karena jero calana. Ya, Masya Allah, yakinkan dina hati urang yen corona teh, yen penyakit teh, yen sadayana virus teh eta teh makhluk, maka setiap makhluk pasti ada yang menciptakannya. Siapa? Beliaulah sang Khalik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Maha Kuasa. Rek terkena urusan Allah. Kajenteng urang sakumaha hebatna, ai cek Allah bakal kena mah bakal kena bae. Ya Bu ya, sing hade urang mah sok tibalik sieun keneh kana virusna dibandingkeun kanu nyieun virusna. Da buktina masjid jadi kararo. Sarolog di arima. Anehnya. Ulah aneh nih, memang di dunia mah gitu aja. Ini tadi aja Jumatan aya. Jumat dong. Gitu. Orang Jumat kesarian dan karena corona ya. Masya Allah hebatnya. Urang mah kudu sieun ka Allah. Usaha cerapan aya eta upaya mah enggak. Upaya nyareat ya silakan. Tadi ge nyareat eta pas datang disemprot heula gitu. Cet eta menang tadi semprotkeun kana sumut eta meunang. Eta mah tadi. Apa eta ge upaya bebersih wudu. Pan ibu sampai aya corona ge diparentahkeun ku Nabi tiba heula ge wudu, jaga wudu heuh. Memeh sare teh kukumba. Tiba heula ge geus diparentahkeun ku Nabi. Kunaon karang ayeuna udah kang corona hoyong kayak wudu. Begitu da geus alhamdulillah sih geus rehat corona jadi rajin wudunya. Kubah rajin. Biasa nama pan urut mobelan bujur. Masya Allah. Tapi jangan terlampau kita takut dengan coronanya Bu ya, hati-hati silahkan, waspada silahkan, tapi jangan terlampau. Urang mah panti balik justru tadi teh ai kana virus nasieun, ai kana jeung virus teh sieun, buktina naringakeun salat. Coba jelema nu keluar ka mana-mana silaturahim mu ngaji henteu. Nauzubillahi min dzalik. Padahal Bu cek hadis qudsi disebutkan man khafallaha khafahu kullu syai. Saha jelema anu sieun ka Allah khafahu kullu syai, maka sakabeh nu gumelit di alam dunya bakal dititah tunduk patuh ku Allah ka jelema anu sieun ka Allah. Jadi jelema anu sieun ka Allah mah cek Allah kabeh nu gumelit di alam dunya bakal dititah tunduk patuh ku Allah ka jelema anu sieun ka Allah. Rezeki nu jauh bakal ngadeuketan, nu hese bakal babari. Ibu boga salaki ibu teu nyaaheun ka ibu sing sieun weh ka Allah, maka salaki urang bakal ditundukkeun ku Allah jadi nyaah ka urang. Bapak boga pamajikan ngolorong wae misalna, maka sing sieun weh ka Allah ku Allah bakal ditundukkeun eta pamajikan bakal sieun ka urang. Sing sieun weh ka Allah. Pan urang mah tadi teh tibali. Nauzubillahi min. Ya, Bu ya. Masya Allah, urang teh aya geus akhir zaman, makana jaga ibadah urang Pak ya. Mun bisa mah justru dimakmurkeun masjid teh, karena di antara penangkal wabah teh nyaeta salat, ibadah. Ibadah Ibu. Eta penangkal nama nu sabener nama pos tadi istighosah kan mantep urang ngadoa ka Allah da Allah mah maha kawasa ece ya urusan Allah rek kenal anak mah eta mah insya Allah. Maka ieu teh akhir zaman ece memang lagi sararieun abi mah akhir zaman aya teh ece kamari karang beres naon urung di mana di Gudeg Singa eta pesantren guru abdi ge kena kabawa banjir bandang. Masya Allah di Jasinga, terus di Lebak Banten, terus kayak itu Tanjung Lesung. Anu paling parah Ibu di Kecamatan Sumur daerah Kulon. Ternyata setelah diteliti, eta Ibu di Kecamatan Sumur, di Sumur tadi itu ulah laksanakeun sholat di Sumur. Tuh. Cek sholat di Sumur, cek kalau kamu siapa? Nauzubillahi. Masya Allah Bu, sing hade ieu teh akhir zaman, urang kudu ngaraksa punya salat nadi jaga insya Allah. Ibu-ibuna pan iki mah saroleha ngararaji. Insyaallah moal wanian corona ge kanu ngaji mah. Amin. Insya Allah. Pan kieu mah beunang saroleha Ibu. Di dieu mah maraket tiung, di dieu mah. Di dieu mah tinya hobi mana mah. Bu, sing ade komo ieu akhir zaman sing ade tutup aurat karutup awewe. Ibu punten abdi di mana-mana sok kabas kieu punten. Eta nutup aurat sarua wajibna jeung salat.
nutup aurat wajibnya sarua jeung salat. Sing ade. Ieu ulah mentang-mentang ini hayu di umar aurat. Sing ade aja. Ya, aya ini dia. Tutup aurat. Mana iki mah gareulis tuh, marage rapi tuh. Pan aya hadir mah pan dandanan lepot teu tilu jam. Udah siar hadir mah. Arek. Ayo siap guru panu ceramah kayak kasep. Ayo dandanan gula lipat di bereng jepret. Make warna mana lecir saja. Budak norak nempel keneh ini. Ya. Tutup aurat meski tadi. Ulai kadang-kadang ya Allah ya Rabbu punten awewe teh mulia, bahkan yang muliakan bukan hanya kita tapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memuliakan perempuan. Bu punten samemeh datang Nabi awewe teh baheula murah banget teh 1000 ge menang kilu gua. Murah mana awewe dilahirkan hanya untuk melahirkan sebagai alat pemuas nafsu saja dulu sampai datang Nabi. Makanya ibu teh kuduna bagja nyambut lahir Nabi, nyambut Isra Mi'raj memperingati Nabi urang Isra Mi'raj. Kuduna anu paling bagja teh ibu-ibu nyambut teh. Naon sababna? Baheula mah awewe teh teu aya hargaan Pak. Tapi ketika datang Nabi diangkat derajat perempuan punten 3 kali lipat dibandingkan laki-laki. Mana? Ketika satu ketika sahabat Nabi bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kepada siapakah di dunia ini pertama kali aku harus hormati, aku harus taati? Apa jawab Nabi? Ummuka, ibumu. Summaman. Terus siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Summaman. Terus siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Summaman. Terus siapa lagi Rasul? Summa abuka. Terus bapakmu. Ibu disebut 3 kali, bapak 1 kali. Ibu 3, bapak hiji bapak 3. Itu masih itu lain 3, awalnya lain pamajikan 3. Maksudnya diangkat derajat Rasul 3 kali lipat dibandingkan laki. Bukan berarti Rasul ingin menghinakan seorang laki-laki, tidak. Tapi justru Rasul ingin mengangkat derajat perempuan yang tadinya tidak ada harganya, diangkat 3 kali lipat. Makanya mulia awet deh, makanya tutup aurat si hadek. Abi mawanti-wanti di mana-mana tutup aurat. Dasar bernama pemerkosaan segala macam pelecehan itu bukan mutlak karena laki-laki itu. Awewe na oke, efek sunah bibi takwah. Atau iya. Coba ya Allah di belah itu 15 kali tuh. Memeh kaparuh atau mah dikepeng 15.000. Pakai rok sakit ya Pak. Pakai rok sakit depan ulah-ulah. Biar jelma biasanya pan Ustaz ini agak ditempo dosa, ditempo barang bagus. Pakai rok sakit tengah jebak di jalan kieu pas dibuka kaca mobil bener pakai peci, pakai sorban iPhone teh. Pak Ustaznya, kanggo Pak Ustaz mah gratis. Ngalap berkah. Nauzubillahi min. Ya Allah, awet terus mulia dimuliakan ku Rasul, diangkat derajatna ku Rasul. Maka ayo tutup aurat tuh ya. Sing hade ibu ulah ieu mentang-mentang sekolah mesti ini ayo umbar diumbar we aurat teh. Mentang-mentang sekolah make celana legging mung elek budak orang. Ini abdi mah di itu, jadi dia mau jauh beredar. Dinu abdi ya Allah eta ini mung elek budak orang make celana legging ibu. Terang celana legging. Celana legging dan celana lepet gegelin anjing. Pakai celana legging, pakai tank top kumpul, pakai kacamata hidung, naik mobil losbak angin gede, piting ngespeot, pek. Nauzubillahi min. Ya Allah, ibu geus we atuh yang sekolah mana aing. Terus ngaraji kieu, ongkos barautan mah. Ya, ngaraji ieu bagus. Uli mau kadang-kadang ya Allah tadi ini mung budak ngora make wedak 5 cm. Pada ibu budak ngora mah leceur make wedak terapi lecir, ai parawan mah make lecir. Pada ini mah wedak jeung kulit teh misah. Wedak di mana kulit di mana. Baju kahujanan longsor. Persis 20 tadi. Tutup aurat aja. Ya nu ngarola ieu budak ngora ai parawan. Seulah daek di bonceng ku lalaki sia ih.
daek karena dibonceng pula laki-laki mau bakal sih aku mau pakai motor ninja teh. Iya nya gimana teh. Pan awe mah jarang mau naik kieu, Pak. Kieu tah cawang Pak. Astagfirullahaladzim kita naik ngade kang teh. Ajukan laki mau bakal pura-pura ngerem teh. Sorosot teh sunyoto. Sunyoto. Susu nyodol kana tonggong. Ya, tutup terus naik lucu. Ya kayak indungna sarwana bapana ge gara-gara disogok ku martabak hiji dibikun ke anak. Terus canak teh bari unta bubar ge mangga. Tinggal hayang leungit mah teh magrib itu anak kene. Ai anak we jam 12 beuting dingkeun wae sia balik ke sajur we teh. Nauzubillah min. Ulah dae, Neng. Komo nu lalaki na kos careun mah ulah. Ya, ini kau ustaz. Ya, insya Allah. Tutup aurat. Ya Bu ya. Masya Allah. Bahkan kemuliaan perempuan punten Bu. Ini karena ngawatin kena awewe heula Pak. Pak. Ya, kemuliaan perempuan, kemuliaan awewe punten Ibu. Satu-satunya asmaul husna asma Allah yang ada dalam diri manusia adanya di perempuan doang, di lelaki mah eueuh. Ya, satu-satunya asmaul husna asma Allah yang ada dalam diri manusia adanya di perempuan doang. Naon? Rahim. Tahu rahim? Rahim teh tina kalimat Ar-Rahmanir Rahim. Eta teh rahim teh artina kasih sayang Allah. Awewe doang boga lalaki mah eueuh. Sugan pernah ngadengar lalaki reuneuh. Nah, kade laki jadi-jadian eta. Masya Allah, mulia makana coba Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahim ayat dina diri ibu. Makana mulia awewe. Eta rahim saking hebatna rahim ibu. Orang barat tuh bisa nyieun. Punten, orang barat nyieun irung supaya mancung bisaeun di operasi plastik Pak. Bibirna gadokna supaya rada beulah bisaeun di operasi pakai operasi plastik. Punten susu kudu jelas saya ngomong teh. Eta yang sagede samangka bisaeun. Orang barat mah disuntik. Masya Allah operasi plastik. Ngan eta nuntos operasi plastik ulah sok deketing jeung kompornya. Masya Allah. Tapi eta orang barat punten dititah nyieun rahim teh bisaeun. Makana sok aya geuning anu teu bisa boga anak nya sok nyieun bayi tabung terang Ibu. Bayi tabung. Eta bayi tabung teh mahal Pak. Ka Singapura 200 juta, 300 juta. Aya 50 juta ngan tabungna tabung urut. Masya Allah. Makana mulia awewe. Ya Bu ya. Yuk, maka tunjukkan bagaimana pakaian yang syar'i, pakaian anu bener menurut agama urang, tutup aurat ya. Ulah sok diumbar teh insyaallah. Maka dengan peristiwa Isra Mi'raj jaga diri urang sing hade ieu teh akhir zaman punya. Masya Allah. Maka jaga salat urang terutama Pak, salat teh anu pertama dihisab di poe kiamat. Punten. Makana ulama teh ngabagi salat teh aya 3 tahapan. Ya Pak, jeung bawaeun ka imam. Salat teh terbagi menjadi 3 tahapan. Nu kahiji aqomus shalah, nu kadua dawamus shalah, nu katilu hifdzus shalah. Beda-beda Pak. Urang buka hiji per hijina aya di posisi mana salat urang coba. Nu kahiji cek ulama salat teh aqomus shalah. Naon itu aqomus shalah? Membiasakan salat, mendawam salat. Aqomus shalah mendirikan salat. Tapi hanya untuk menggugurkan kewajiban saja. Ayat begitu ayat. Salat mah salat, ngomongkeun tangga masih ayat. Tapi karena aku salat Bu, mendirikan salat, melaksanakan salat, tapi hanya untuk menggugurkan kewajiban hukum. Salat mah salat, ngomongkeun tangga masih. Salat mah salat, ngarentenkeun masih. Salat mah salat, ngalawan ka salaki masih. Ayat begitu. Mana jeung mana? Najis aing. Ya. Sing ade eta teh karena ngagugurkeun kewajiban. Lah cenah Ustaz atuh kajenting kepo-kepo teuing. Euy masuk ngomongkeun batur nya penting masuk salat daripada si itu yang ngomongkeun batur nya teu salat. Bangga najis teh. Lain gitu. Atuh kajenting Ustaz kunaon sih? Euy ngomongkeun batur dia penting sok salat. Ngeunah ngomongkeun ngempret teh. Bo, sing ade kadang aya begitu salat mah salat zalim ka batur masih. Salat mah salat ngarentenkeun masih. Salat mah salat iri dengki kata tangga masih. Aya gitu aya. Oh,
Pak ulah di ditu iman dituin ditu gimana mah ngomong orang gitu sih nyeri hati orang itu mah aja masya Allah di daerah abdi mah sholat tapi sok iri dengki kata tangga sok boga penyakit SMS terang penyakit SMS susah melihat orang senang melihat orang susah orang itu ngadenge tetangga beli motor muriang kayak gitu ketemu banget kalau itu Masya Allah ngadenge di tetangga beli mobil asup rumah sakit dirawat di PMI menang saminggu barang gitu teh tetanggana ngalongok kayak itu barang datang teh kumaha lucu damang alhamdulillah sakit teh kantun pemulihan ngumpul puguh aja nya sing enggal damang nya sing enggal damang uceul terang teu bakal bari tetangga urang buka beli mobil pakabari beli deui imah paeh gara-gara susah melihat orang lain Senang. atau kadang dibalik senang melihat orang lain susah nempuh tetangga kesusahan teh lain dibantu lain ditulungan kalau dicocok ini baru menggugurkan kewajiban saja masih mending sih daripada itu sholat tapi kan tidak cukup itu saja nuka dua tahapan nuka dua sholatnya yaitu dawamus sholat apa itu dawamus sholat membiasakan sholat mendawam sholat yakin ibadah apapun ketika sudah kita dawam kita biasakan ketika tertinggal pasti akan merasa sayangnya Pak sok gerak biasa berjamaah asa hati asa berat Pak asa rugi asa dosa ninggalkeun berjamaah teh lantaran biasa dibiasa sok kerja berjamaah Pak sok cenah Ustaz alhamdulillah di dieu mah perlu diomongkeun urusan berjamaah di dieu mah Ustaz di dieu mah pokona mah urusan salat berjamaah pokona mah ngarang dua gitu Masya Allah, tapi alhamdulillah kabarna ini alhamdulillah ada pengajian kayak pinuh wae. Komo di masjid sholat maghrib isya subuh. Ulah maghrib isya di mah subuh ke alhamdulillah ustaz paten pinuh ku karpet. Pinuh ku karpet biasa. Jelema mana rawan tuh paling bara biji. Kadang aya sholat 5 baris nang barisna diharus ka tukang. Benih lah gitu mah. Auzubillahimin zalik ya Allah. Didawam dibiasakan punten Pak. Keutamaan sholat berjamaah cek Nabi sholatul jamaati khairu min sholatil fardhi bi 27 sholat berjamaah lebih hadis tibatan sholat sorangan bi 27 derajat bayangkan lamun sholat sorangan masa derajat berjamaah mah 27 derajat bayangkan ya Allah makanya ke rumah sholat sorangan macam tentu bacaan benar kurang mah kadang-kadang Fatihah berdugaan sedangkan Fatihah teh rukun dina sholat tapi belajar ngaji hese Pak ya punya ya Allah sing ada berjamaah jangan insya Allah iya mana berjamaah dengan aki-aki ya budak orang nama kamarana boa ayo dah acara kieu mah loba budak orang gedanya orang berkat tadi ge dibagikeun lah bawa saya baralik saware nya jasa sebenarnya eta apa tujuan eta dengan kiai nyawa tadi saya baralik kan era liwatna Kali balik. Masya sing ade ya Allah berjamaah ulah ieu di masjid dengan aki-aki we cinta aduh ya Allah eta marawi suara kamar ragus gitu cing atuh di masjid teh budak ngarora ulah ieu aki-aki di aki-aki teuy eta subuh aki-aki karunya dinu abdi ge bari ditu waktu ti jam 4 tepi ka setengah 5 tepi ka subuh tarhib Gusti yang beres kolot ya setengah jam eta rona tarhib eueuh keneh nu datang budak orang ai teu lila teh torojo datang saurang aki-aki deui bae jeung aki-aki karena datang di tadi iya hokot di tadi kemana nu lain tinya hokot assalamualaikum atuh setengah jam di tadi kursi jeung aki heugeur ajan geus beurang geus aduh ajan aki-aki pan ajan aki-aki mah itu pas ajan aki-aki Gusti beres ajan sholat sunnah beres sholat sunnah can aya keneh wae eta budak ora nu datang ayeuna cek aki-aki geus gerak komat geus beurang gerak komat
Ecek deui ieu sia nu komat aing nu imam sia nu komat aing nu imam sia nu kuah parebut imam. Terus saya kayak aki-aki nu beli geser Pak. Eta aki-aki kuat ngomong kieu. Sia mah budak alam anyar. Aing dirupak heulana. Aing nu heulaan paeh deui nu kaliwat. Masya Allah. Cok budak mora atuh pada budak mora mah pantarhin dia kenceng kene. Budak mora ya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Budak mora nu azan budak mora pada ya azan budak mora mah mantep kene kieu azan aya. Di dia aja kos gitu tuh. Makanya dilatih atuh kira-kira. Azan budak mora. Jadi kenceng kene power hebat kene budak mora mah. Azan aki-aki. Budak mora maraju aja ya. Budangkeun bu anak urang teh cenah ka masjid atuh cenah ka mushola. Cenah ajan budak mora kenceng kene ajan. Pan ajan teh di antarana fadilah ajan keutamaan ajan teh bisa ngusir setan kecil. Makanya dina hadis disebutkan eta setan teh lari terbirit-birit sampai dhuwur rotur sampai hitut-hitut cenah gitu. Ada yang aja. Sedangkan eta jelema anu sungguh-sungguh sareng kene sarudang eta teh dina hadis disebutkan balla syaitanu fi udhuni. Eta teh dikihan setan ceulina. Setan teh keur kieu dina ceuling. Mata udang. Kieu eta ieu. Makanya nu ajan budak mora kabur setan teh kenceng ajana. Makanya lamun aya jelema anu kasurupan azanan we Bu Pak ngan azana ulah lalaunan ieu mah butuh kasurupan azanan Allahu akbar Allahu akbar cek setan teh serius teh serius kabur aja sing kenceng ajana keur menjelang kasurupan Allahu akbar Allahu akbar eta teh dua kemungkinan kena hiji setan kabur nu kadua jelema paeh kapan rek kitu mah teh kasurupan azan budak mara nu azan beres azan tas subuh teh nya nembe salat qobliyah subuh kita ceritanya nyeritakeun subuh tas subuh teh ibu qobliyah wayahna mun bisa mah gawean eta punten eta fadilah salat qobliyah subuh eta disebut dina hadis Nabi disebut salat fajar cek Nabi rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha dua rakaat salat fajar atau qobliyah subuh eta leuwih hade tibatan alam dunya jeung eusi-eusina berarti lamun aya jelema aya gajina sapoe 2 juta eueuh nanaonan dibandingkeun dua rakaat salat fajar eta leuwih hade tibatan alam dunya jeung eusina cek Nabi. Maka cek ulama mas sebagian ulama mengatakan salat qobliyah subuh termasuk sunnah muakkadah mun bisa melaksanakeun sampai menang di kodok. Salat qobliyah subuh lamun teka buruk berjamaah masalah sampai ulama menyebutkan menurut Imam Baijuri boleh dikodok saking pentingna kecil. Masya Allah eta hebat fadilah salat qobliyah subuh laksanakeun banyak insya Allah beres salat qobliyah terus komat pakai komat budak orang mah ngeunaheun keneh Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah imam budak mora nu bacaanna bagus. Pan budak mora mantep kan imam ge kieu. Minum ulah aja. Minum. Gusti diteri buka-bukakeun aja. Buka sorak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah air putih sehat, air jeruk lebih sehat. Aja eueuh mah. Lamun minum ieu abi masuk ieu. Air ieu. Sok
Hayang deui. Para ibu dak orang mah imam ge mantep kene. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Kenapa tuh? Ini tuh aing dia. Makanya dilatih anak kurang. Makanya alhamdulillah Pak, sanes agul ku payung butut. Kenal atuh agul ku payung butut, teu payung lagi bututnya. Abi alhamdulillah dugi ka ayeuna imam di opat masjid. Dugu kapungkur abi di Al Hijri di Air Mancur, Universitas Ibnu Khaldun 8 tahun di dinya tabena tos henteu. Tapi ayeuna imaman di opat masjid di Laladon, di Gunung Batu, sareng di Jakarta di perusahaan Menko Energi, sareng di Niaga Rahmat, sami di Sudirman keneh. Alhamdulillah. Makanya barokah latih anak-anak kurang sing jadi hafiz Quran Pak. Amin. Insyaallah ayeuna dibutuhkeun jasa imam teh. Hafiz Quran teh di tareangan ayeuna. Makanya yuk latih anak kurang supaya jadi ahlul Quran Ibu. Dipakai di mana-mana atau mata gitu ya bener moal ge aing dipake itu bagus banget. Pak masjid bayangkeun Pak. Coba kebayang lamun gaji saya di masjid 4 juta we kali 4 juta kali 4 geus baraha. Can panggilan ka itu ka dieu sakali ceramah 5 juta kali sabulan misalnya 30 poe can urang jeung peuting telah 60 kali. Eweh pegawai negeri ge kuali. Ada ya. Maka lo nyepelekeun ka santri mah makana sok budak karoda mah sina neangan duit wae ngaji ilmu heula ngaji sina ngaji belajar ka kiai ka guru urang ka usaduan masyaallah luar biasa ya insyaallah jadikan ahlul Quran imam opat masjid Pak Abi masyaallah abi meledek agul ya mudah-mudahan jadi motivasi ke urang jadikeun imam budak urang makana punten Pak abdi mah alhamdulillah can pernah katinggalan salat berjamaah lamun terjadi imam. Masih salah gitu ngomong. Imam lagi aing. Masya Allah. Makanya aku nak didik karena Al-Quranul Karim. Baula mah pancina kori abdi teh. Karena ceramah mah tuh udah dieuna. Makanya sakalebat jadi duit we gitu. Barokah kalau bulan Rajab bulan mulut mah. Bu. Bulan mulut doang kamari 3 karung amplop mah. Pamajikan kotor saya ngalun muka ya taruh untuk beratus gini gitu. Barokah. Ulah sok nyepelekeun ka santri. Ya, ulah nyaah budak sina ngarki ulahnya ulah masih mah pokona mah yang duit bae bantuan Bapak bantuan masih ulah kudu ngaraji. Saya ngaraji gara ripuh mariskin cek saha. Ustaz miskin. Eta cenah ustad buku tatangga we gede eta ustad miskin wae. Ibu besi hayang nyaho, lamun aya eta ustad miskin besi hayang nyaho ibu eta teh encan beunghar. Salah kita ngomong. Ya, insyaallah barokah. Eta penting. Bakal jaga yuk Pak salat berjamaah dijaga. Ya udah ngarora giring ke masjid sina tarhib sina salawat pan mantap sore-sore ini besok aya tarhib subuh kaya iya budak bidah wae masutik-sutik bidah kieu we ngajawab dalam anu bidah kan hulu sia ge bidah itu zaman Nabi eueuh hulu kos sia kitu bener eueuh ti ditu napa hulu maneh lagi eueuh ya masya Allah barokah ya pada budak orang mapan salawat sore-sore pan geunah eta teh Pak. La ilaha illallah Allah Allah ya maulana La ilaha illallah Allah Allah ya maulana La ilaha illallah Allahu ghafaru dzunub La ilaha illallah Allahu ghafaru dzunub bisa Bu? Ngarewahkeun. Ya, salawat mantap eta. Masya Allah. Ya, jadi didawam dibiasakan betul ibadah apapun ketika sudah kita dawam kita biasakan ketika tertinggal pasti akan merasa sayang. Ini tahapan yang kedua yang disebut dengan dawamus shalah didawam. Nu katilu
Nu katilu tahapan nu katilu cek ulama salat teh nyaeta hifdzus salat. Nu tadi nu kahiji na tadi tuh Aqimus shalah. aqimus salat. Nu kadua Dawamus shalah. dawamus salat. Nu katilu Masya Allah, cerdas orang dia aja. Bawa nama poe ngadang bawa susu capak dakon. Ya, Masya Allah. Nu katilu hifdzus salat. Hifdzus salat menjaga sholat, memelihara sholat, bukan hanya di dalam sholat, tetapi di luar sholat. Apa maksudnya? Sholatlah dibawa keluar sholat. Kumaha Ustaz maksudnya diaplikasikan, diterapkan di kehidupan sapopoe eta sholat itu. Sholat kumaha maksudnya? Apabila ketika kita sholat tidak membicarakan orang lain, berarti hendaknya di luar sholat pun jangan membicarakan aib orang lain. Sugan ayat ini bari sholat bari ngomongkeun batur aya. Sugan ke Allahu Akbar. Heuh terang depan tetangga urang kali kulkas. Aya teh nang di tuh si Allah bari ngomong. Aya kitu. Maka ketika kita sholat tidak membicarakan aib orang lain, hendaknya di luar sholat pun demikian. Ketika sholat kita tidak zalim terhadap orang lain, maka di luar sholat pun jangan zalim terhadap orang lain. Eta karena sholatnya dibawa keluar. Makana cekna Quran inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, bahwa sholat itu harus mampu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Kalau sholat dilakukan tapi pekerjaan keji dan munkarnya masih dilakukan, berarti ada yang salah dengan sholat yang tidak diaplikasikan, itu diterapkan di kehidupan sapopoe. Eta ngaranna hifdzus shalah dijaga. Teu aya sejarahna jelema anu sok salat masih kena ngomongkeun batur. Teu aya sejarahna anu ngajaga salatna eta jelema masih kena pelit. Aya nu di dieu sok salat tapi pelit aya. Aya kene. Masya Allah. Ulah itu ulah daek Pak. Jadi jelema pelit mah jelema nu ngadareukeun jelema pelit. Maka kunaon Islam sedekeun maju teh hiji anu beungharna pelit. Nu kadua, nu miskinna gede omong. Kayak gitunya. Nu beungharna koret, pelit, nu miskinna gede omong. Eta nu miskin ngomong kieu bari mulak canggih. Mun aing. Mun sia kunaon kitu? Atuh mun aing beunghar eta musholah nu leutik, majelis nu leutik itu dirubuh-rubuhkeun. Haju dibangun tuh sia. Atuh moal da aing miskin dia. Jangan kalah beunghar. Aya nu kitu, Pak. Miskin gede omong eta masjid. Tihamna ada belok sih. Itu beri itu pada Google gitu iya bahwa mereh itu naon betul ngomong dua. Eta karena miskin gede omong gitu mah dia mana. Hanya sekesek alam dunia. Nu miskin gede omong, nu beungharna pelit. Kata nu pelit bapak docek kuatan arbungeun datang ka imam manehna teh. Kuatan nu gawe tukang bas, tukang gawe. Ini bungeun gawe di imam manehna. Saya kunaon pun gawe di imam sia eta. Siapa tinyahun si eta mah haji kayak kieu naon kieu teh pelit aya nu kitu aya haji pelit aya iya aya badial mulai kitu Masya Allah eta tukang basa teh ngomong aing mah teh hayang gawe di imam manehna deui itu hayang gawe di keur jembrot kunaon kitu ieu siapa teh nyahun aing gawe di imah manehna ngabangun imah manehna unggal poe di beredaanna jeung oncom kuatet ketombean jeung aing sia nyaho teh cenah naon eta kopi nu isu hampasna diseduh deui jeung sok gelo kitu-kitu teh padahal na'udzubillahi min teu aya sejarahna jelema anu ngajaga salat nu memelihara salat pelit keneh ka batu. Teu aya sejarahna jelema anu ngajaga salat nu memelihara salat masih kene sok paseah di tetangga sing ade. Ya Pak. Lihat Nabi kita salatna hebat, jeung Nabi macan pernah paseah jeung tetangga, can pernah paseah jeung sahabat. Nabi mah ulah-ulah paseah dinya nyeri ku batur ge Nabi mah cicing teh. Sabar bae Nabi mah. Lihat ketika Nabi Isra Mi'raj ketika Nabi sebelum diisrokan dari Mi'rajkan Nabi berangkat ke kota Thaif, harapan Nabi ke kota Thaif disambut dengan baik, tapi apa yang terjadi? Bukan disambut, dilempari batu Pak. Nabi ke Isra Mi'raj, Nabi teh pan diuji heula ku Allah samemeh diakui hamba ku Allah teh diuji heula. Pertama diuji ditinggalkan maut ku istrina, kedua diuji ditinggalkan maut ku pamanna yang sudah seperti ayahnya sendiri. Nu katilu dakwah ka mana-mana diterima, datang ke kota Thaif harapan Nabi diterima, tapi apa yang terjadi? Tidak, Pak.
Wih mangenah tadi pas datang teh Ustaz di mana kene sok sieun teu dongkap barang datang disambut segala macam kan pedah tadi gelar eta doang soalna karpet teureun biasana pada karpet teureun datang ka jero disambut kopi aya rokok aya masyaallah wah weh segala macam aya bahkan cenah beres ieu ge aya parasmanan cenah biasana jeung biasana pan aya jeung ceramah mah berkata gede biasana kamu di belakang itu masuk pakai bakar hak gitu bukai di dia matinya awal iya mah biasa atau lamun terbiasa mah terbiasa kan tapi ya Masya Allah disambut dengan baik berkampang gede na ya Allah luar biasa iki nya wing mai kan harapkan sabda berkat mah maksudna wing mangawi ya gele harapkan ibang abi ada si pohon barokah Nabi ketika datang ke kota Taif harapan Nabi disambut oleh orang Taif dengan baik tapi apa yang terjadi Nabi malah dilempari batu kayu kotoran unta bahkan satu ketika ada batu yang mendarat di pelipis Nabi sehingga Nabi berdarah disitulah Nabi menghindar ke sebuah bukit kemudian Nabi berdoa kepada Allah ya Allah ya Rabb berikan aku kesabaran dalam menjalankan ini sebuah hebat Nabi kermah sholatnya hebat dinyeri Nabi mengadoa minta sabar ke Allah malah seketika itu datanglah malakul jibal malak artinya malaikat jibal anu nungguan gunung kemudian apa kata malaikat wahai Muhammad sekarang berdoalah engkau kepada Allah lihat gunung yang mana yang paling besar di jazirah Arab ini akan kucabut dan aku timpahkan kepada mereka orang-orang Taif yang telah melempar wahai Muhammad Masya Allah saking keselena kata malaikat tapi apa jawab Nabi lah jangan malaikat ulah kajeun si eta mati nyahun mun aing teh ustaz jadi penting malah Nabi balik berdoa kepada Allah ya Allah ya Rabb jadikan di antara tulang sulbi mereka orang-orang Taif yang telah melemparku ya Allah menjadi keturunan-keturunan yang iman kepadamu orang-orang yang taat kepadamu ya Rabb orang yang menyembahmu ibadah kepadamu ya Rabb doa Nabi Pak dalam orang dia mau gitu nya jadi nyari ke tetangga pas datang ka dieu teh ditolak ya wih pasti dia ditolak balik kayak itu pasti jalan kayak malaikat cek malaikat cek sarung ngajarkeun mana orang Cimalu ya tah gunung mana nu gede di Bogor tah gunung salah cabut bantai kami bantai orang dia mapan Masya Allah dia nyari ku tetangga pat-pat ngadoakeun lagi sia 7 turunan sakalaran auzubillah min sing ada butuh Nabi kurang maka Nabi mah sholatna hebat diuji sebesar apapun Nabi sabar urang malah boro-boro banyak maka wajar Nabi itu diberi gelar dengan bi'abdihi habbaku maka Nabi di Isra Mi'raj kan setelah Nabi diuji dulu urang ge lamun hayang diaku habbaku Allah kudu siap diuji heula Pak kudu siap diuji ya insya Allah geus panjang teh lah sakieunya lamun caritakeun tentang Isra Mi'raj perjalanan lila teh karena pokokna we salat tadinya intina jaga salat urang Pak jadi salatnya aya 3 tahapan nu kahiji aqomus salat nu kadua dawamus salat nu katilu hifdzus salat cukup mudah-mudahan ada manfaatnya yang benarnya pasti dari Allah yang salahnya dari kebodohan saya pribadi mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kesalahan kita semua hingga pada akhirnya buah tomat buah peuteuy tamat kalau masih penasaran ibu bapak nanti bisa saksikan saya di televisi biasanya di Indosiar setiap hari Jumat dari habis isya sampai jam 12 kalau nggak ada berarti saya nggak dapat tungguan jam 12 nya terima kasih wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.